Sami-sami carios nyambung judulna neangan Bapa karya Kileksa dina bagian ka-8. Para mitra kaum dangu, dina hiji poe Akisura ngalaman kapidara. Teinget di bumi alam ngalempreh ti empes-empes, ngonang kahariwang pikeun Bani jeung Satar nu jadi muridna. Harita Bani jeung Satar aneprok di jireun guruna. Ukur bisa ngarancetan bari ngadua muga-muga Akisura dipanjangkeun yuswa. Bisa damang sabihara-bihari, tapi nu kapiuhan tetep harita teh para mitra teu usik malik, teu usik-usik acan, akhirna pok Bani nyarita. Tar, aduh kumanya, geus kieu kumaha ieu naon nu kudu dipilampah yeuh. Kaayaan akibatan sakieu moal nyari di antep wae mah. Nya aki teh kudu ditarekahan sangka nawang sakumaha biasana. Tapi ilmu urang can parat tepi kadinya teh. Can bisa ngubaran anu gering, karek bisa kerenahan serangan musuh wungkul. Cek kasarna mah motongkeun deungeun batur bisa jeung sanggup. Ari ngubaran can bisa, ngageringan batur sanggup nyagerkeun teu becus. Kitu kaayaan urang teh. Bani unggut-unggutan. Danya karasa pisan kumanehna oge ilmu anu katarima ti Akisura. Karek sameker ngajaga diri jeung nyerang musuh. Ari ilmu keur ngubaran mah can turun. Akisura kaburu teu damang bales. Beda deui jeung Anggara geus narima ilmu keur ngubaran sacukupna. Malah ilmu bisa ngaleuwihan ti Akisura. Katamah ku pangalaman lila-lila pok Bani deui nyarita. Mamun urang neangan urang batur urang atuh sugan katurungan da teu hade di antep wae mah sarua jeung nita naon teh teu kebat ngomongna geus kaharti ku Satar teh. Nya bener lah urang kudu ikhtiar ieu tapi saan rek indit jeung deui ka mana neangan uarna ati surup sebenarnya sanggup ini teh mah saha we akang daek Satar meunang keun kuring ini teh akang ngungguan di dieu nya cek Satar. Oga tuh jika ina pisan kudu ini. Satar teu loba omong. Bus ka kamar gesat gesut dangdan. Gesaged tuluy bebeja ka Bani cerut turun tuluy init ngajugjug ka Cisuru. Maksud rek neangan nu bisa ngubaran Akisura sangkan eling deui. Ulah kapiuhan salila-lila. Da mata kariwang jeung honcewang tapi karek keji jeung init. Harita teh Akisura bersin sakujur badana oyag. Malah simut nepi ka ngaliglag. Bani reuwas pacampur jeung atoh gancang ngadeuketan ka Akisura. Dada Akisura dirampal lalaunan pok nanya, "Ki, tos emut ki?" Panon Akisura beunta. Katara geus ceuleuyeut. Harita teh para mitra taya cahaya. Malah mah jigan teu pati silih ka Bani ge, renghap narik napas mu eungap. Ngahegak kawastas leumpang jauh kesang tiis barijil sakujur badan. "Ki, sing kiat ki," Bani samar pola. "Bani, ka mana si Satar?" Akisura bisa keneh nyarita panon melaung ka Bani. Horeng sidih keneh ari titinggaliana mah. "Uki, Nembe pisan dijurung ka Cisuru pilarian lanom." "Ulah dititah ka mana-mana, daki mah teu kunaon-naon. Sika gerowane sina balik deui. Buru-buru bising jauh manten." Akisura beuki tartag nyaritana. Malah make jeung cengkat rek diuk. Kawas nu ngarasa kesel tapi asa aya nu ngacenghak tanaga teh cukup keur diuk atuh terus ngagoler deui. "Ki, ulah si Robi ki sawios kulamkeun we. Keun si Satar mah bade disusulan ku abdi," ceuk Bani bunga heunaker. Hojeng kang muruk kalawang tepas cut turun deregdeg lumpat nyusul Satar.
Untung can jauh dina pudunan katenyo keur dempang rusuh, meniteu rarat-reret bakat ku hayang buru-buru tepi kan wijujug. Gero bani mengageroan tarik nakar biji awuhanana. Ar, balik gaya oi, aki geus eling. Kebeg satara ngarenya geruas. Lempang nangarandeg tuluy malik ka tukang anabreh ditongoh ain ngajegan ulak cangkeng panon mencerong ka satar. Maka satar penasaran asa teu pati percaya. Udah terus kasih suruhkeun bae da aki geus nyaring. Alhamdulillah, ceuk satar. Tuluy nanyak bari nyampeurkeun ka bani. Hatena bungah pikiran guligah sabab teu hariwang teuing. Ari aki sura eling mah sanggeus anyog ka bani pokna nya deui. Kumaha kitu Kang? Geus lilir emutanana tetep normal, bisa ditanya sarta apa ka murid. Malah nanyakeun maneh saur aki teh teu kudu ka mana-mana da aki mah teu kudu naon cenah. Yu buru-buru urang geureusan bisi aya amanat. Nama tuh peraduanana lalempang rusuhan muru ka imah aki sura. Tekung silila geus tepi kan dijugjug kalacat ungah. Pating seleuneu nyampeurkeun ka aki sura brek deku ngareneng. Aki ieu pun satar parantos sumbing, ceuk bani. Syukur kieu bani. Satar. Aki rek amanat ka hidup tuaan. Aki teh geus kolot kaayaan batan sakieu. Aki teh lain teu hayang namplokeun ilmu ka hidup teh, tapi ka koredas. Tapi Gusti Nu Maha Suci teu ngawilian. Da umur aki diukur nyawa dialas kahayang make ugerat. Tah kulantaran kitu ka dieu sing deukeut aki rek nita. Ceuk aki sura tuluy narik napas sak sumu eungap. Bani jeung satar pating rarenyag serod ngadeuketan. Lain naon atuh aki teh? Ki, ceuk satar. Aki mah geus teu hayang naon-naon, geus sebut. Geus sagala ka sorang. Dengikeun amanat aki. Ayeuna tugas teh bagi dua. Saurang nungguan aki di dieu, saurang kudu neangan incu aki di Saira. Samemeh ninggalkeun alam dunya. Aki teh hayang tepung heula jang incu. Nungan hiji-hijina. Aki hayang papatah heula samemeh pisah jeung manehna. Tangan sakitu pamenta aki teh. Si ini salah seorang. Ceuk aki sura nitah neangan Nyi Saera. Nya puguh para mitra. Boh satar boh bani kacida bingung. Lantaran teu nyaho kana tujuan Nyi Saera. Jeung teu bisa ngira-ngira naha di mana ayana. Maklum nu keur ngalalana teu puguh anu dijugjug. Dan niatna gerek neangan nu jahat nu geus mateni kolotna. Tangpu apruk-aprukan teu puguh moal anggere tujuanana gumantung kana beja jeung kaayaan. Tapi moal hade mun nyebut teu sanggup malah salah kabina-bina mun baha kana parentah. Komo deui ieu sasat amanat nu pamungkas nu geus jelas ku sareatna ge kaukur umur aki sura moal lila deui. Ki, abdi sareng pun sadar moal kumawantun baha kana parentah ti aki nanging aya panuhun. Mugi kersama parin wongan we naklah kumaha carana milarian Nyi Erah teh. Margi rumaos abdi teh kirang pengalaman bilih apruk-aprukan teu puguh akhirna lami milari anu teu tepang, ceuk bani ka aki sura. Maksudna lami milari bari teu tepang kitu nya. Aki ge teu bisa nuduhkeun nu pasti bani. Kamana enekna Nyi Erah. Tapi supaya ulah kalunta-lunta ulah ngacapru ka mana bae. Cik ini teula kaci suruk minta keterangan ka urang dinya. Susuganan aya nu nyaho. Susuganan menang beja tah kitu. Posumun kartos banget war kitu mah. Bani jeung satar badami. Bikin nangtukeun tugas saha nu baris ini.
Sanes gunam catur sakedeung biji leputusan. Nu bakal ini satar tuluy satar ngadeukeutan ka Aki Sura pok ngomong dari anak. Ki disuhunkeun jian pangdu awe abdi bade mios milari Nyi Era kituna bari manuk hareupeun guruna. Berang jeung peuting didoakeun ku Aki. Pangdua Aki marengan hidap geramiang anak king sing gancang kapangi. Mang Aki satar ngaraga mangkap nyekal dampaleungeun guruna dicium. Bari husuk mentak karamat pangdua sangkan dihampangkeun tugasna. Sabada amitan sakali deui bari ngucap assalamualaikum tuluy satar ini trek neangan Nyi Saera. Teu mawa naon-naon iwati baju saraket awak. Pakarang ukur bedog teu mawa duit teu mawa dahareun. Percaya ka alam percaya ka pangeran nu geus nyayagikeun pangabutuh manusia di alam dunya. Para mitra kaomdang, cagtuna kaayaan Aki Sura nu keur gering ditungguan ku bani. Ayeuna urang tuturkeun lampahna satar nu miang mawa amanat. Nu lumaku mangul piutus kudu neangan incu Aki Sura nu ngaran Nyi Saera teh. Kebat perlampahan satar manehna leumpang gancang. Hayang buru-buru anyog jeung incuna guruna. Ngan tangtu kudu meres tanaga jeung pikiran sabab lain nyusulan ka imahna lain neangan ka tempatna ieu mah sasat neangan nu keur ngalalana nu can puguh di mana ayana. Berat tugas teh kudu neangan jalma nu can kanyahoan padumukanana. Bari didagoan kudu saos-saoseun maot. Kumaha peta nanya narek hasil atawa moal. Mangkani ngunili kana syariat mah Aki teh batan sakitu ngan kari nunggu-nunggu dawu. Tapi pati aya nu di tangan Gusti, pati aya di tangan Gusti nyawa aya nu pangersa nu kawasa. Aing mah teu ngarama aja, teu bisa. Teu bisa mastikeun pahati. Angin Allah nu maha uninga, muga-muga we niat Aki Sura ti nekanan, memeh pupus sing tepung heula jeung putu. Kitu galecokna hate satar. Ngupat ka guruna nu keur aya dina lara, gandrung putu hayang jonghok heula jeung turunan anu baris di kantun. Harita satar make lengkah panjang, sangkan buru-buru tepi kanu dijujug. Akhirna dina waktu anu sasingket-singketna anyog ka lemur Cisuru. Gok kahiji imah nu bareto kungsi digedor pantona kumanehna pasar keur ngabangsat keneh. Taya imah mangoting ieu bareto keur lah nepi ka hitut basa disentak ku aing. Cih kainer di tepungan lah. Aya atawa eueuhnya. Cek satar ngomong sorangan tuluy ngadeuketan panto tepas. Uluk salam pedasna keur. Assalamualaikum. Bari tengah-tengok. Di jero aya nu nemalan bari dibarengan ku sora nu leumpang dina palupu. Tekung silila berai panto muka loleh hiji lalaki nu huisan poknanya. Ulu guning aya tamu bade ka saha udang? Bari melong. Pohoeun ka satar da pugu geus lila. Abdi pun satar untuk bangsa teh Mali mah kapungkur kantos mau kaya babon anu mamang. Malah mamang disentak ku abdi dugi kahitut nuruput. Cek satar setengah banyo. Nyarengeh seri leutik atuh meni ngajenghok Mang Oting teh. Ras inget basaya kajadian anu ngabedahkeun balong sarta lauk Mang Iha leungit sabalong. Ieu teh jang satar mah ngacalik-calik atuh calik. Mang Oting teu ngambek sabab manehna geus nyaho. Satar geus talu ka Anggara sarta geus jadi murid Aki Sura. Ngaran satar jeung bani geus sohor di Cisuruk da bareto kungsi di uar-uar basa kacerak deleg ku Anggara dina mangsa malin lauk nu Mang Iha. Bus satar katepas gek diuk dina kursi nu geus rada reyot. Mang Oting gek diuk memeh nanya narik napas panjang red ka satar neuteup beungeut kawas nu hayang apal kana rupa. Sageusna mah reuwas Mang teh aya pikeun saeunaon atuh ieu teh. Atuh nuhun gasik ditampe ngal dipariksa ge laras pisan abdi teh. Sanes lantung tambuk laku, sanes lantang tanpa seja. Nanging aya nu dimaksad babakuna teh. Cek satar geureum heula.
Huluh dinas nigana teh aya naon atuh Ujang? Mang Oting beuki penasaran sabab nilih kana sikep Satar anu sakitu darian. Pada tumaros ka Mang ngeunaan hiji pasualan. Abdi teh sejama pailaratan nyung si hartos nama keur ieu lah. Jadi keur nyusul jujutan we kitu. Manawa sareng manawi Mang Unia nah ka mana angkatan Nyi Saerah incuna Ki Sura. Abdi peryogi pisan ka anjeunna disaur ku eyangna. Oh milari Nyi Era. Dadu aya di dieu mamargitos lami ngiring ka eyangna aban. Mang Oting hook leres abdi ge terang. Nanging sawatara waktos anjeunna teh miang sareng Jang Anggara maksada bade milari nu ngabinasa Ibu Ramana. Taina eyangna palayeun uninga hayang yang tepang gitu. Nyaku abdi teh disusu-susu nanging da teu acan terang tujuanana. Ari saur Ki Sura teh kada naroskeun ka urang Cisurup. Karosan Mang nu pangpayuna ditaros ku abdi. Teu Jang Mang rek mikir heula nya. Nginget-nginget lalakon anu kungsi ka sora. Mang Oting ngusap tarang bari kerung halisna mending ngariut. Rada lila nyawang mangsa nu geus kaliwat mukaan lamaran sajarah ka tukang. Breh aya nu kacipta. Manehna kungsi dipaksa ku Buldani pikeun init ka hiji lemur. Nu katelah lemur Ciboros. Harita dipaksa kudu ngabudalkeun eusi leuit milik Haji Marnadi. Nya harita aya kajadian aneh. Harita urang Cisurup nu dipaksa ku Buldani teh jadi tawanan. Nu nawan lain sasaha tapi Anggara jeung Nyi Saerah. Malah urang Cisurup kacidangan nuhunkeunana ka Nyi Saerah. Lamun eueuh manehna mah pasti ditewak kabeh disakompet daunkeun jeung Buldani dianggap garong-gerong. Atuh geus inget nepi ka palebatinya mah barabat Mang Oting nyaritakeun ka Satar yen kungsi manggihan Nyi Saerah teh di Ciboros pernahna kuloneun Gunung Bongkok. Para mitra kaum dang atuh geus inget nepi ka palebatinya mah barabat Mang Oting nyaritakeun ka Satar yen kungsi manggihan Nyi Saerah di Ciboros teh pernahna kuloneun Gunung Bongkok. Kumaha atuh tumerapna ka Satar para mitra? Puguh Satar atoheun sabab ku katerangan sakitu ge geus aya gambaran puguh jug-jugeunana aya papayeunana. Alhamdulillah nuhun Mang nuhun pisan. Tugas abdi rada enteng moal kalunta-lunta teuing. Daya jug-jugeunana tayeuna abdi bade permios moal lami di dieu hoyong enggal tepang sareng Nyi Era. Cek Satar bari jung nangtung solongkrong ngajak sasalama. Naha teterehan teuing kewe atuh Ujang apaan tu acan cai-cai acan. Itu si bibi ke rumah sakeula nyangu malah mah. Mang Oting ngandeg sema. Satar tetep cerek miang. Atuh nuhun kana kasayan Mang. Gampil engke kapayuna isal se bari ka dieu deui. Anu kadaeng-aenga bilih aki di deupeun sarta ngarep-ngarep. Ya mangga atuh ari kitu mah Ujang. Satar turun. Leos init ninggalkeun lemur Cisurup kebat ngajugjug ka Ciboros. Di perjalanan para mitra teu aya naon-naon, teu aya gangguan itu ieu. Jiwa tirasa capek jeung lapar nu ngagoda. Tapi Satar nguat-nguat maneh lantaran berat keneh kana tugas batan kanu lain-lain. Aing kudu buru-buru tepi ka lemur Ciboros ye. Memeh sareupna kudu geus tepi. Kitu tekad Satar lempang tuluy ngungkug rusuh pisan. Teu eureun-eureun da memang jauh ti Cisurup ka lemur Ciboros teh. Jauh teu burung cunuk angang teu burung datang para mitra. Ari kureukeut dikeureuyeuk mah geuning teu burung anyog. Satar anyog ka Ciboros dina wanci sariak layu. Kaayaan lemur ayem tentrem aman raharja kaya karaman anu matak jadi mamala. Alhamdulillah tepi bari salamet ye, tapi ka mana ayeuna nya? Di mana Imah Haji Marnadi? Kitu ceuk Satar tuluy lempang bangun terus. Kok ka masjid sisi jalan red kapancuran. Reg eureun heula mikir sakedeung tungtung na mengkol ka cai brus mandi. Saturuyna asup ka masjid bari ngadagoan waktuna magrib. Barang keur jongjon reureuh kadenge sora gamparan
kana batu maning trok-trak. Tuluy anu ngadehem satar ngareret breh hiji lalaki cetuk kuis. Tapi jag-jag jeung cangker kene. Teu langsung ka jero tapi nguliwed ka pipir. Trok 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 tok tok cedur nakol bedug. Satar harita para mitra sadaya. Rada ngarenyag tapi satuluyna mangucapkeun alhamdulillah. Teu talangke jung nang tungong satar teh adan. Tetela mibanda sora nu alus tarik tapi halimpu. Nu tadina kol bedug asup ka jero melong ka satar nangtung deket lawang bari hatena tumanya. Sahari eta kitu gerentesna tapi teu loba catur ukur ngagereneng nemala nu adan. Sanggeus rengse nu adan tuluy salat sunat tahiyatul masjid. 2 rakaat kitu deui satar manehna ngalakonan salat sunat. Geus kitu ret kanu tadina kol bedug terus ngadeuketan baripokna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keduanana sasalaman. Nu diajak sasalaman melong ka satar poknanya. Ujang ti mana sareng saha jenengan bari teu woleh mencerong. Pun satar abdi teh wasta mah ti Cisurup, Cusurup. Eta jalma rada kaget ngadengi ngaran Cisurup teh. Ras inget ka Anggara jeung Isairah nu sarua ngakukeun ti Cisurup. Leres abdi teh ti Cisurup dupi bapa saha jenengan? Satar malik nanya. Aran Mang Masanta di dieu teh dipercaya jadi juru tulis desa. Alhamdulillah. Pamiki teu mah abdi teh tepang sareng menak desa ye. Tangtos langkung uninga kana kaayaan di dieu di lembur. Punggu abdi teh nuju dipilari nanging dongkap ka dieu teh kabujeng magrib janten teu kabujeng ka ditu ka dieu heula cek satar. Nya bade ka saha ujang teh ceuk eta jalma tayalian iwatip Ki Ulis. Nu kungsi kacicingan ku Anggara jeung Isairah. Milarian Haji Marnadi abdi teh aya peryogi. Oh bade ka Pak Haji. Hanya ka teuing tos lami ngantunkeun. Nu aya makantun pala putrana we. Cek Ki Ulis manehna. Harita jadi kagagas inget kana kajadian nu tumiba ka kulawarga Haji Marnadi. Anu mata kuatir jeung rareuwas. Dumeh aya korban akibat katelenesan jeung kasarakahan hiji jalma. Aduh hanyakanya. Tapi kumaha putrana ayeuna? Satar rada hanyelu sok sieun pegat laratan. Teu bisa mapai lacak ni era. Teu kumaha ayeuna mah ujang. Janten pada putrana mah sakabeung sok bebeja ka Mang magarkeun teh loba kahariwang sareng kasieun. Margi sok dihihileudan ku si Buldani garong-gerot anu neuneun ceuceup ka Haji Marnadi. Sarta loba kapanasaran meureun dumeh ka hayangna gagal wae. Oh Buldani. Nah tu si Buldani teh nya satar jadi inget ka si Buldani nu kungsi jadi dunungan manehna. Tetela kajahatana teh kawentar ka mana mandi ka unggal lemur pada nyaho. Juru tulis teu kebat nyarita deui kaburu datang palebe. Malah nu sejen jul-jol aya kana 15 urang ngong aya nu maca qomat. Prak ngalakonan salat magrib berjamaah imamna palebe geus matuh. Rengse salat magrib juru tulis ngajak satar ka imahna. Puguh satar atoheun. Asa aya pamuntangan, asa aya geusan pakukumaha. Datang ka imah can waka ditanya sinareureus heula. Malah Ki Ulis teh nitah nyayagikeun sangu jeung deungeunna pikeun nyuguhan satar. Memeh ditanya pamaksudanana disuguhan dahar heula. Nya puguh teu bisa nolak, da memang keur meujeuhna lapar. Asa ditonyok congcot sanyana bet asa mobok mangi gorowong nu ngaracadas mangi emas. Sanggeus rengse dalahar satar jeung Ki Ulis pahareup-hareup ditpas. Dicangan ku lampu tempel dina meja aya cai 2 gelas. Cau amon sasikat dompet bako mole ngajagrag daun kabung sagulung. Yang satar ayeuna mah tos salse. Mangga urang teraskeun babadatanna anu tadi teh. Cing mang bejaan kumaha sanyana maksad hidup teh. Ulah asa-asa
Sabab mang sok panasaran ari nguping lemur cisurup kitu teh, ceki Ulis. Mangapa kieu maksa tegera. Barabat satar cacarita. Mimiti ngenalkeun heula ngabejakeun riwayat yen pangna jauh di jugjug anggang di teang, nyung si incu aki sura anu hayang tepung, da teu damang wales. Saterusna dibejakeun yen satar teh rek menta katerangan sugan aya nu bisa mere pituduh. Nah kamana initna Nyi Saera. Pokona mah sakur nu dimaksud ku satar dibejakeun ka Ki Ulis. Kutan teh saderekna Nyi Saera bagja tinemenan. Bunga mang tiari tepung jeung saderek Nyi Saera mah. Kieu salerosna mah ujang, barabat Ki Ulis nyaritakeun lalakon nu kungsi kajadian di Ciboros. Utamana anu aya patula patali jeung angara katut Nyi Saera. Nyapuguh beuki atoheun satar teh keur maeta pisan nu dimaksud katurug-turug betepung jeung nu nyaho seluk-belukna. Alhamdulillah tegaplah ngabujeng ka Ciboros teh. Nuhun ari kitu mah Bapa nanging kumaha atuh ayeuna kamananya kedah nyusul. Ulah alit mana ujang ulah waka mopo memeh nanggung. Yurang nepungan jang Suhama jeung Nyi Aryati sugan bisa mantuan, mangga ngiringan abdi mah. Ki Ulis bebeja heula ka pamajikanana yen rek nepungan Suhama geus kitu maju turun. Brami yang ditutulkeun ku satar leumpang bangun salsek, disaksian ku bentang nu baranang, dijajabkeun ku angin peuting nu ngahiliwir. Para mitra kaum dang, gaang reang di sarada patemalan jeung jangkrik nu ngikrik. Kawas nu nyaho ka satar ngabagiakeun ka semah tinu jauh. Ari imah-imah nu kaliwatan masih kene guyur loba nu ngobrol. Sakapeung kadenge anu seuseurean tayohna barudak ngorakeun sempal guyon gogonjakan. Pokona mah haneuteun we di lemur Ciboros mah. Teu kacaturkeun di jalana gok ka imah Suhama. Sabada uluk salam berai panto aya nu muka. Nyi Aryati nu muka panto red kaki Ulis. Teuleeh. Geuning Mang Ulis mangga lingi Mang. Nuh nyai mana jang Suhama, ceki Ulis bari gek diu. Tuluy ngareret ka satar nu direret moyongkol. Gek diu pigireun Ki Ulis ari Aryati pok deui nyarita. Kang Suhama nuju nepangan Mang pula. Miwarang ngadamel enjing bade ngawitan ngabaladan Mang. Bini tos ageng teuing dupi ieu. Tamu ti mana Mang Ulis? Aryati nunjuk ka satar. Oh ieu teh tamu ti Ciboros. Pangna dibawa ka dieu teh hayang tepung jeung jang Suhama aya penting cenah. Mun nepangkeun ati abdi pun Aryati. Nyi Aryati miheulaan ngajak sasalaman gap ku satar di tampana. Oh nyai sami-sami nepangkeun akang pun satar. Ayeuna kieu nyai wayahna miwarang diikeun. Sina nyusulan jang Suhama aya penting kitu, cek Mang Ulis. Nyi Aryati teu baha gancang ka jero ngageroan diikeun. Pamajikan Mang Dampa nu geus tetep tumetep ulun kumabula ka kulawarga Suhama. Itung-itung mihapekeun diri bari nebus dosa. Biikeun teu baha sabab ngarumasakeun jadi pagawe. Teu nyaho poek, teu nyaho peuting kudu init ngalakonan panitah dunungan. Ju turun ngajugjug ka imah Mang pula. Sabot nungguan Suhama Nyi Aryati nyagikeun susuguh. Sor disuguhkeun ka semah geus kitu gek diu nyang hareupan semahna. Memeh nyarita nu penting biasa silih tanya tina kahirupan sapopoe jeung rupa-rupa deui. Kabeneran teu diranu nyusulan teh reket panto aya nu muka. Suhama ka jero ngareret ka semah tuluy munjungan gek diuk bari nyarita. Tuh, tos lami Mang Ulis? Teu can ujang can lila ieu puguh nganteur jang satar. Aya nu perlu ka ujang cenah mangga we taros kadinya da Mang mah can terang ari kana maksad salengkepna mah. Ki Ulis nunjuk ka satar. Oh sumun bade aya pikeun naon nya Kang? Mangga atuh lah isin-isin sapodos engarengse. Suhama geus teu sabar. Jajantung ratug sok sieun aya itu jeung ieu. Nuhun atuh jang akang enggal ditaros kieu maksud teh jang? Barabat satar nyaritakeun maksud jeung tujuanana.
Yen datang kadinya teh maluruh incu aki sura. Niangan laratan anggara susuganan aya keterangan nu jelas. Mung hanyakal waktosna kawujeng see para mitra. Kumaha tu keterangan ti Suhama perkawis anggara sareng sabaraha kanca mangga antosan endi.